orang ngomong cing di mata jelas dah kudu kudu jelas jangan sorangan-sorangan. Dan wis jelas sorangan nih mah. Wis pada jelas, cuman ieu mah daripada teu ngebacot. Daripada kita teh kangen ditahan aing amprol coba. Aing amprol si Abah. Daripada aya tekanan di rumah karena rasa kangen teh pira-pira icing-icingan. Apa ngedengekeun lagu rumah bareng-bareng. Dari seserian teh. Berarti emang gitu mah ngopi heula. Nah, Oke, sok. Nah, sepakat. masuk untuk siapa? Masuk asa. Kopi nak. Jadi gitu. Beli itu mas, kopina. Geus lah. Supaya tambah jeruk. Jadi kieu, Pak. Kayak orang cerita lah, Bah. Sok, mantap. Pak Haji Usop, orang cerita ya. Dik. Orang ngobrol sama Pak Haji Usop teh. Kalah neangan. Ayo Mas, ka ditu aya mie ayam. Aya mang kostim. Embung ah. Geus urang bari ngawas, bari naon geus emosna. Ngucapruk gitu. Untung ah Pak Haji keur gawe, geus. Aya mie ayam di situ, aya. Geus rayu nih ya, sekarang. Nah, tadi teh datang gitu. Ke urang bersih, kan kemarin keundangan, tadi datang cilang-cilung gitu. Oh, Mas bersih kabeh. Orang ngomong lagi, oh Pak Haji, lamun aya debu saeutik teh bahaya. Asa kurang nyaman ti mesin-mesin teh. Idih kadinya wae. Urang teh maksudnya bener, ngomong teh bener yakin loh, Pak. Maksudnya lamun debu teh dipandang alus teh mesin. Hirang teh Pak Haji atoh gitu. Tapi mainnya penampanan jero dewa, jero kumaha Mas ukuranna. Ini memang bener. Pak Haji Yusuf mah selalu ditampilkan kayak itu tadi di Mas nak. Itu bersih Mas. Oh Pak Mulai Haji. jero wae. Orang salah gitu sih. Oh Iya, bersih Mas. Iya Kumaha, masih. kumaha. Iya contoh deh nya. Ketika ya berang seolis sampai ke isuknya, sebetulnya si Mas ngomong sih hanya si Mas itu nggak perlu didengarkan, tapi perlunya dipahami. Karena nggak sembarangan orang bisa memahami si Mas. Ayeuna basana jerona kumaha? Iya, Anu, ieu Mas bersihnya. Oh Pak Haji lamun bersih kieu mah ketempuna ditingali teh enak dipandang jadi bersih lah gitu. Naon-naon ge lamun bersih kieu mah nyaman bagi. Urang teu jero sih urang mah. Sebab anu ngadengekeunna nyaho dalil. Lamun urang misalkan oh bersih Mas, nya kudu bersih dah gawe. Ngambek teu? Jahana. Pak Haji na. Moal paling diheureuyan deui. Bisa ditanya kalau teh gitu. Moal ngajawab lagi paling ngaheureuyan deui. Malah sengak nang jawabanna. Tah, kadang untuk paham teh kieu. Mang Haji Odir urukeun teh. Mas, ke tukang. Heeh. Mang Haji Odir teh harap nyokot kol buntung. Ngerti urang ke tukang teh guarkeun huut. Nah, terus diguarkeun huut, urang neangan Mang Haji mana, urang nek laporan, huut terus diguarkeun. Tungtuan mah di tukang teh kita muda gemuk. Datu jelas teh ya, Mas ke tukang heula. Nah, Nah, contohnya teh. tungtung nama Mang Haji Odir, weh mang nunggu di tukang pangundakeun gemuk. Sebenarnya kalau buntuk story, Story. nyetil, bajuna diasupkeun ke celana panjang. Tah urang mundakeun gemuk. Nah, Jadi pesan yang disampaikan maksud Pak Dede tadi kadinya belum, Pak? kadinya Ya, maksudnya gitu. di koder merentah Mas ke tukang orang boga inisiatif berarti suatu kita ngabuat, teguran iya. anu naon tadi teh iya kritik gitu. Aduh Pak, salaman apa? Kritik Pak. Alhamdulillah. Kritik. Nyalis teu ngomong lah. Bener mah alhamdulillah heula aja. Alhamdulillah. Karak nuhun. Cerdas tapi Mas. Cerdas. Hadena ya Pak Haji Kodir. Jadi kurang Iya, Mas, orang contoh lurah kurang cerita. kurang pas. Cerita orang dari pabrik. Kan tadi kan setiap naon anu kejadian ambil sesuatu anu membuat orang bersyukur. Tapi lah mengaji Odir, Mas ke tukang heula pangundakeun gemuk, udah moal mana jalan 2 kali tuh capek. Nah, itu dari segi penyampaian sama halnya itu disampaikan ku beliau Al-Mukarram. Kemarin Syekh. Alhamdulillah. Alhamdulillah gitu. Tapi Sieun urang. tapi kadang
Tapi orang ngobrolnya Pak. Terjebak. Kadang kia Pak. Orang ngobrol ngecapruk tapi ya mau jelas tim jelas. Jelas tim Nah, bahkan ngobrol Sip. jelas ndek teu urang mah teu mempermasalahkeun. Bahkan ngobrol jeung jelema tuh Mundur, mundur. Iya, tambah Cemen, ya. Cemen. Terus mundur terus. Puter ban. bahkan ngobrol nuju mas saro-saro terjelas nanti kadang masih tuh bisa memahami gitu, masih bisa ngoreksi, masih bisa istilah dia Tinggalikan. pikir-pikir itu. Belaan icing di dinya. Si kucing teh, daing yang emang icing di dia. Kadang ngobrol jeung sama terjelas kita masih aya naik, masih aya perbedaan pemahaman gitu. Ngis turun sebisa. Kira Pak pernah nanya Pak, bahasa ikro teh bacalah ya. Sancana bahasa sancana ikro ayat teh geus aya kitab Al-Qur'an can. Ikro Kayak multi tafsir nanyakeun ka dia. heeh. Ya Pak. Ikro bacalah eta geus aya kitab suci Al-Qur'an can. Bisa. Ya geus. Itu maksud. Nah, Sebenarnya mah da ieu jebakan. Jebakan Batman. ente orang teh yang untuk menambah pengetahuan saya Pak. Urang pernah menang ngomong, Heeh. si Mas ngomong heta ka Uing. Nu denge nu disaksian Uing we lah gitu ya. Lebih di 11 kali Mas. Itu kan awas bukan nominal ya. Supaya ada kejelasan nominal. Oh, berarti udah diulang-ulang. Jangan sampai apa yang kita sampaikan diulang-ulang lagi gitu, Mas. Bila aku nanya ke Ikro, artinya baca lah ya. Seorang anda ingat udah pernah nanyakan ke orang seberapa kali? Ingat nominal orang mah. Maksudna teh ikro bacalah teh maksudnya kayak saancana tadinya maksudnya nanya nuk itu ke orang, Pak, nek nanya. Pernah keingetan ke sorangannya nanya Kak Wing seberapa kali tentang permasalahan eta pertanyaan Ikro Kasim Kuring ente teu ingat Geus pernah nanyakeun teu ka urang pernah nyetong mah pernah geus geus tah aya nama kitu mah kieu Mas. Tadi kan menuntut kejelasan. Tah ayeuna tujuan maksud Mas nanya gitu teh kumaha gitu. bacot tah kumaha Ya nanyakeun ka si Mas gitu diwakilan ku urang. Tujuan lain tujuan maksud si Mas. tujuan maksud sama sarua menurut orang sesat kayak gitu we. Jadi ketika dia ngomong dari sudut pandang satu, dia sudut pandangnya 11 sesat lu gitu. Jadi banyak antisipasi padahal encan, tapi antisipasi di antara 11 itu pasti ada yang masuk. Entah salah 1, salah 2, salah 3 gitu. Abe. Pasti Tah. itu spekulasi. Pertanyaan Pak Dede kasih Mas, maksudnya kumaha gitu. nu mana Pertanyaan tadi Pak Ikro. Iya nanya ke orang mere. masalah ikro Kan jawabannya tadi encan. Terus si Mas geus. Nah, iya nu justifikasi teh. maksudna lamun kieu pembahasan kieu makanya orang kadang lamun nyaros ya dalam kita tim terjelas dalam obrolan ya entong aya bahasa kadang orangnya ke bawah sih entong aya bahasa mengingatkan ti heula sebenarnya teu kudu diingatkan da jema terjelas gitu biasanya kieu tong geus di Iya, dia. geus Oke, asupna ya kayaknya. Kurang ranah alur ceritana manehna nu di kusaba aing geus terlalu memahami si Emas. Ka alur-alurna ke asupna kanu rasa ka cipta. Masalah rasa geus tadi.
Kalau orang boleh menafsirkan tuh. Nah, supaya jelas Tak tafsiran kira orang. bahasan lu tadi teh ieu masih maksud orang. Kira orang boleh menafsirkan tak. Cuma teh jelas tong dipikirkeun geus ngecapruk wae. Mas urang rek nafsirkeun gitu. Cuma itu mah lamun aya masalah berarti di saya. Kumaha Pak? Lanjut Pak. Mas nanya gitu. Nah, mulai di pikiran orang kieu. Kumaha? Jadi asal muasal kan perintah Iqra. Jadi jelema teh istilahnya kan di kita ngaji diri heula karena kita belum ada kan gitu. Nanya Al-Qur'an tadi kan. Al-Qur'an aya encan gitu. Terus aya encan. Nah, tafsiran orang ini mah ya. Boleh dikoreksi kena karupna. Jadi ketika aya perintah Iqra artinya kan kita baca. Namun dibaca sedangkan Quran kan can aya. Jadi balik dia tadi ngaji diri gitu lembaga. Ngaji rasa gitulah ya. Henteu Perlu penjelasan ti urang teh. pan kieu Pak, orang pernah nyadasnya. Lamun urang nanyakeun Pak nu di urang. Urang lamun hayang nyaho juru urang. Urang nanya Pak Iqra keur waktu bahasa Iqra baca teh eta geus aya kitab suci Al-Qur'an can. Lamun hayang nyaho ieu buka urang. Urang teh cuman hayang untuk menambah deui maksud teh Iman urang. rasa iman urang, rasa keyakinan urangnya. Cuman lamun urang geus pernah nanya misalkan babah nyarios, da urang mah sok poho. Itu kan memaklumi lah urang mah Cuma sok lamun komplain. urang nanya, eta maksudna kumaha? Lamun cek urang, lamun Pak Edi nanya, Lamun cek urang tujuan Mas nanya itu maksudnya kumaha pertanyaan. oh tujuan urang berarti urang pakai pembelajaran urang. Berarti Iqra teh baca alam gitu. Baca alam. Ya termasuk diri urang. Oh, maksudnya gitu. Oke, geus sepakat. Tak kurang di pedar lah. Kan istilahna aya Quran aya Al-Qur'an gitu nya. Bedana naon, Pak? Aya Quran mah teu make al gitu. Terus gampang gitu. Sesat mah ya di Ya maksudnya can dijelaskeun geus nanya tadinya gitu. Kan udah ceknya, udah kurang udah. Siap. Aya ari Al-Qur'an teh meureun firman yang diayatkan. Apa ayat yang difirmankan? Itu nyawa di mah. Ah, Pak Dede mah. kayak pertanyaan teman Chan. Ya, Bang. Kayak tong ya. Terus nu kedua, di dalam Quran itu berisi ayat. Nah, sebelum adanya Al-Quran, alam semesta itu ayat yang tersirat, lain yang tersurat. Dan maksudnya kadinya meren, ayat tujuan kadinya. Tanu dimaksud Iqra di dinya teh maca ayat nu di ini Al-Quran lah, maca ayat nu di Al-Quran apa ayat nu di alam gitu meren. Tadi kan bisa dijawab bahwa eta lebih ke ayat anu alam semesta gitu, ayat nu tersirat. Nah itu Lip. Orang ngejawab encan. Kalau pertanyaannya kitab Al-Qur'an. Di kitab itu kan buku, artinya geus dibukukeun. Kudu dikoreksi pertanyaanna. Jadi kurang jawabnya encan. Bener tuh Mas? Lamun ngobrol tong mikirkeun urang. Ngobrol ya. Terus, iki lamun urang mah nyut jawab gitu. Lamun timbul gelombang teh nyut jawab urang. Lamun sancana aya gelombang nanti saya mengada-ngada gitu, mengada-ngada. Ya maksudnya mah kadinya nyarap dimaklumi weh. Da emang lamun ya biasa ketika mainan nyebut non teh kata-kata anu maksud nama kadinya. maksudnya mah kadinya Pengucapannya memang ya memang kudu kasih mas mah kudu dipahami. Tong dimengerti kudu dipahami heula. Ketika udah dipahami baru dimengerti. ya ketika manehna nyebut HP tapi nyelekin iya nya orang kudu paham bahwa itu casan gitu, padahal itu mah nyebutna HP, padahal mah parahnya cas HP gitu.
HP-na di tukang, chargernya di hareup. Kalau protes wae orang teh bilang kieu sih. Lain-lain protes. Maksudnya supaya lebih mesra gitu. Lagi wajing mesra. Andek dikurangan dari mesra aing gitu. Haji Kodir sih gara-gara ngomong. Tapi lamun bahasa Iqra bacalah nya. Hah? Nya jeung ayeuna pan aya kitab suci Al-Qur'an. Nya. Lamun digelibatkan ke pengalaman adalah guru yang terbaik. Ya. Dalam lingkup sekolah, orang kuliah, ya, dia keluar sebagai sarjana pertanian, misalnya. Jeng nunggus biasa ke sawah. Sarjana pengepokan. Misalkan sarjana pengepokannya, dia belajar di universitas. Sedangkan dia tidak pernah mundak, ya. Ya, pernah ngalami lah. Pengalaman adalah guru yang terbaik tadinya. Dan dia bahannya pinternya ngecapruk wae. Soalnya manehna can ngalami di lapangan, masuk tuh Pak. Sarjana pertanian Tongkit. belajar dari Bisa, cuman tapi kalau tujuannya mencari halus mana? iya mah entong berimajinasi nu menyalahkan siapa-siapanya. Soalnya bahasa mas kadinya. Simpel kieu meureun. Ndak urang ke nu ngomong tuh Iya Mas ya. kemana-mana nu ngedenge. Contohnya kieu. Praktek tidak didasari dengan teori. Praktek tidak ada Ngawur, ngawur. tapi tujuannya memang benar. Hayang nyaho. Tapi ketika teori tanpa dibarengi dengan praktek, sarua. Lamun teori tidak dibarengi dengan praktek, kita mah mengada-ngada teori wae. Nah, lamun tapi suatu praktek bisa menciptakan sebuah teori berdasarkan pengalaman nu geus dilakukan. nah, kira apa? Jadi, Lamun praktek teori ya. Nek teori belum pernah praktek. Lamun praktek geus pernah praktek. Kumaha sih? Ih, tadi alus urang teh tadi. Coba tuh kurang lamun praktek, saya belajar teori. maksudnya kieu mah ngomborkeun bener-bener tentang isi jagat raya nya entong melebar kemana-mana itu mah urusan kalian yang dosa lah misalkan orang kuliah tapi saya di kuliah itu pinter memahami apa tentang pertanian ya saya ranking 1 misalkan ya dapat peringkat jeng prung langsung di pertanian ya nah jadi lamun orang petani mah kudu kieu sedangkan saya belum pernah menjalankan. Nah, lamun pernah menjalankan kieu ngolah pare mah kieu udah urang mah geus pernah. Nah, kira-kira eta nu mengada-ngada teh dosa apa? Ambil simpel kieu Mas. Kumaha. Ya penyeimbang wae matong sampai istilahna Jomplang. aya pemihakan ya. Sebelumnya harus makan dua-duana kan gitu. Halus dua-duana. Ayeuna lamun kita ambil analogi anu ieu mana tadi nu di lapangan tanpa boga non istilahna Teori. nu di kuliahan gitu. Itu kemungkinan besar mau bisa berkembang Gitu-gitu wae. gitu wae Tukang sih. makanya kunon aya pengembangan padi misalkan gitu ya oh aya jenis baru itu kan didukung teori itu nu kuliahan di lab gitu jadi saling mendukung jadi lebih halus mah nya Duanya. dua. Jadi pengetahuan dipelajari jeung bari dipraktekkan di lapangan gitu. Ya, benar. Tak saya ta Mas. Tah, Eta baru disampaikan deh. iya mah lamun teori dikencengkeun dipraktekkeun teu. Nah, Ini mah ngomongkeun jelema nu kitu. Ente, misalkan ini sebuah contoh gitu. Teori dikencangkan praktek ente. Misalkan suatu contoh kabeh kan dua contoh. Misalkan dari 1/4 bla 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 gitu ya. Orang bung Tunggu beredar ya. Jedok lebih elegan daripada ngomongkeun batur. Tapi kieu. Kieu Mas. bacot teh. Urang Terjebak. Rada, Ente mesra kena. Oke, masih Babrah aing kena. dik make kaos eta lah. Babrah kena. Ngejedok lebih elegan daripada ngomong. Kena babrah entong.
Cuma jebakan Jadi nggak kan benar. ada posisi masing-masing. Benar. Mas. Jadi sebenarnya mending gitu. Orang- Teori tinggi tutup. Orang Jadi diperkaya. entong nuntut insinyur pertanian kita macul galang. Kita bagiannya di lab mengembangkan gitu. Beda kapasitas. Tak kayak hasilnya dibikin ke petani. Tah iya tah cobian gitu. Daripada petani di sekolah emuna kira-kira Kira halus kabeh guys. harus kabeh. Tong ayam. Harus kabeh. Saling mendukung. Saling mendukung. Berarti hidupnya kudu saling mendukung. Ya, iya nambahan seetik tentang retorika. Tadi kan ngebahas tentang teori jeung Yang praktek. ngomong tuh mas, retorika naon gitu. Nah, emang musuhnya guru Pak Guru. Iya, Pak penasehat, kapil. Sesat seteki. Retorika orang teh nyaho retorika teh. ini maksudnya kan dia, Retorika. dia orang yang harap ke dia lain. Tak lebih ditambahan deh tentang Tambahannya masalah itu ya. moal, moal tenang. Antisipasi tenang. Nah, tentang teori jeung praktek, kurang tambahan deh bobotna lebih meluas ke tentang ibadah. Aya istilah Wah, bisa. dehemna entong sakali atau kudu loba kali. Aya istilah syariat tanpa tasawuf itu apa istilahnya? Syariat tanpa hakikat gitu. Itu tanpa tasawuf Pak. Suku mana mikir lo, ulah teuing mikir. Terus ejeng tasawuf tanpa syariat. Ya tadi teh ya intinya mah kudu seiring sejalan segitu wae lah. Nah, kareh orang pohon deui sih istilahna. Guys gitu unggul. Terus Emang geus sungguhan. da poho tadi geus rek inget Kurang teh selama obrolan tara perang dekeun ini dimakan orang kalah mecen. Terus lanjutkan atuh. Guys, Udah pancing deui mas kagok nah gitu teh. Tapi lamun urang mah tentang membicarakan Pak Uki teh mun menyinggung masalah syariatnya mun urang pernah menulis di tembok urang gitu. Keduh aing geus barang ngadengikeun deui wae. mun teu salah mah kieu fikih lain-lain syariat. Heeh. Fikih tanpa tasawuf itu gagal. Tasawuf tanpa fikih batal apa terbalik. Poho orang Tong sampai poho pembahasan kieu mah da jelema teh jelas teu kudu poho. kan orang teh doib. Jadi wayahna anu inget diingetkeun. Kan eueuh nu ingat jadi bablas. jadi tina mah seimbang gitu. Masih seimbang. Intina Urang lebih cocok seimbang, kudu kompak. Lamun teu kompak eta ilmuna kira-kira. Truk aja gandeng ya. tong kadinya Beda guys ganti deui malam aja enggak selalu bisa malam. wae. Duh, naon deui itu? Kumaha Jadi ayeuna? kelengkapan eta teh kan aya enggak Saling melengkapi gitu, Pak. Apa kemana? seimbang. Itu saling melengkapi, kudu dilengkapan. Itu dilengkapan ya. Ieu teh sarwana. Mantap orang mau ngobrol ki lo baca cing lawan keur nimba ilmu jeroan. Celana dalam, BH. Ceroan. Pikir mau di sekolah orang guys. Walaupun masih ini jerona tuh masih obrolan. Udah mikir. Jadi jangan sampai gagal, jangan sampai batal. Saya namun pertanyaan ki itu pertanyaan saya sih. Target nama bahwa teh kak seh mana Kan meleset. ucapan itu memang jerok mau cek orang mah gitu. Saya upen. Coba lamun ayeuna krek pan sok ngejero aya gitu. Lamun ayeuna misalkan aya meninggal terus
jadinya kebenaran nu biasa jadi imam aya maneh nek bisa naon mun kita mimpin sholat jenazah bisa gitu. Amun pakai orang mencep lah berbicaranya maksudnya kemudian berbicara tentang yuk Praktek. tapi ketika ketika dipraktekkan no geus kitu we kasar nama Solusinya wudhu wudhu asbak. Makanya orang mah bisa menceritakan, bisa ngobrol apa yang dialaman ke orang. Nya maaf we, lamun misalkan diulang deui teh maaf. Karena naon? tepuna naon Karena bahan geus beang. Lamun urang neangan bahan sejen terus orang can mengalaman ge mengada-ngada. Sebenarnya cinu cerita nu anyar nu ieu cerita ke terus beriringan itu dia kenapa sih permasalahan si emas yang terjadi lain bermasalah kenapa sih pengalaman si emas yang terjadi dalam kehidupan sehari-hari kalau enggak ini itu kalau enggak itu ya ini gitu. Jadi orang sampai orang dan menilai orang mah orang si emas sebenarnya apapun yang dia keluh kesahkan dirinya padahal dia itu seketika itu dia menemukan jawaban Dengan perjalanan. dengan Itu beda jauh ge, Pak. Urang teu nyaho di Pak Dede, baturan Pak Dede. Menceritakan tentang tadina di mana 4 kali di mana di Bungas, kieu si Tatang ini teu balik deui lain buka budak gitu. Teman teu ngomong kieu, sok minta saran teu. Urang mah menceritakan urang. geus ka urang Tah gitu. Orang mau cerita tentang orang gitu maksudnya. Ya pan urang mah geus cerita tentang urang ti ayeuna sampai kamari-kamari ieu ka tukang. Nah, si Mas oge kan lamun inget mah meureun diceritakeun. Tentang keur beurang, tentang keur peuting kamari gitu. Tah ayeuna urang geus bulak-balik meureun cerita teh. Tinggal nu encan meureun. Kadang gitu digeser-geser itu saya bosen ya. Betul. Oke, lamun hayang cerita baru 20 tahun. Jadi jika tadi di pabrik ayo terus ayo ceritakan Bu. Ya bagus berarti Tapi banyak kesamaan enggak? Buku sorangan pernah diceritakan. Ente. Pernah ngomong tapi sekali. No. Pan kieu, Iya, naon coba nanggapna. pan kieu. Nah, urang teh lamun bising Allah teh ke masjid teh urang kan ruhuut. Sedangkan orang bertanya, suci teh nu kumaha? Ya. Kan ngomongna kieu. Kan geus kan didinya. Heeh, tah keur didinya ngomong ge bah. Kotor itu belum tentu najis. Kan gitu kan? Geus lamun teu salah. kotor mang nya Kotor mah belum tentu najis. Kotor. Tapi lamun najis bersihnya bisa najis gitu. Keur didinya ngomong teh itu dibalik. kumaha sih? Maksud urang kieu. Urang lamun di pabriknya, ya, lamun di pabrik pas giling. Ya, orang kan teu bisa. Paling daripada kayak orang sholat Pak Hijaini Haji Godur ngambek penuh huut kieu ya. Ya orang terpaksa tahu diri lah gitu. Orang wudu di ditu make karung nu anyar teh, pakai bungkus bias rek bawa ke Jakarta teh. Orang di pojok itu ngomong ke Mang nitip nya sekedeu. Tah, da urang eta patokanna, ieu mah huut dan teu najis. Ke lamun enon si Abah nu tanggung jawab. Itu. Apaan kieu, Bah? Lamun si Abah ngomongna bah suci nu oma. Tapi orang yakin teu najis bener si Abah teh ngomong. Huut semprot kan bersih. Cuman kira urang ke musola bising Dilatih ngomimi mamana. Bisa ngomong. Sebenarnya teu dilatih pas itu komat urang wudu ke bedak. Cuman kan Kayak ngundon komat lah cenah. Menimamna eueuh nunggu meureun. Nunggu. Terus solusi Mas kumaha? Nya sholat di ditu, Di mana? di pabrik. Nya lamun aya teh ulahan kuduan yang geus urang ulah. Gitu. Ulah ya Allah. jawab Gede gua nih nyentet yang terbaik atuh Mas. Jadi emas kamu sholat bisa
Itu tuh ngomong kumaha carana tah. mau salin Mau salin. Lamun mau salin, misalkan kieu, lamun mau salin tinggalkan kurang dia nya, lamun eta tiba-tiba eureun nyata nyaho lah mesinnya, tiba-tiba untuk keisian beasnya, itu lamun muter terus, otomatis iya kan si cai teh nyemprot terus. Nah, biar aku kurang yakin. Lamun dibalikin deui. Jadi jawaban iya yakin henteu sih Mas. Apakah ada itu mah cek itu gitu. Da urang mah yakin bahwa Geus. bahwa nah kotor itu belum tentu najis. Geus gitu. Itu soalnya orang pernah ningali di sawah nu ngerembet anu panen dibela-belaan kadang orang masih mending karung anyar. Itu karung di sawah. Iya. Itu orang mah darurat. Itu Mas kenapa? Kumaha Bang? Itu sebagai nuluh nyaho di urang Asik. Jawab tentang Mas. tapi Ada kan bahasan pas kejadian kamari untuk pakai kaharupna. nya karepna Kalau naik darurat dia. hanya geus coba ditinggalkan balik lamun misalkan mesin eureun sampai Cek kayak Pak Dede, Dede, maksudnya cek Pak Dede. didinya wae tapi mau salin gitu. oh yang geus kitu sae Pak. Nyetong ceurik gitu. Itu teh maksudnya tadi rumah ya Mas tanah. iya lemeng balik Burung wae. balik ke pengalaman uing Mas. Ketika uing hayang cemoohan hayang hinaan hayang celaan sampai hayang perhatian Sebenarnya lamun heula aing can karage nyarita aing geus dipotong teh heula kumaha pakai poho sebuah contoh makanya bisi antisipasi ndek ka mana wae pun ieu ketika urang ada bisa namun bisa itu bisa jadi bahwa seragam khusus yang khusus dipakai untuk beribadah untuk dibawa itu dipastikan ya gitu di motor mobil di mana bisa goreng-gorengnya mobil aing tanpa tak luput meninggalkan antara sarung baju sajadah makanya uing ngambek kalau makan pamajikan ketika aing bepergian eta posisi nu pokok di urang di mobil eueuh aing carekan ka aing pamajikan geusnya biar aku naik pokok satu contoh urang pernah Mas kostum aing geus rombengan geus kieu geus teu keur mabuk gimbal gitu dan kebenaran orang jalan arah ka tebu ireng ke pondok pesantren didinya aya ya keluarga nah memang di sisi jalan dan boga pondok boga asrama akbar nah intinya orang naik asup padanya dan memang asup waktu maghrib insyaallah ketika orang penampilan seperti itu jebret si marbote kieu ngawang radio iya numpak di oh di itu tuh belah itu tukang wae oh nurut orang tukang ketika didinya orang padahal ndek salin hungkul ya salin mendunan ya urutan teu dia enggak ketika itu orang serapi didinya kebenaran geus komat Mas geus komat teh urang lompatan jebret dan sap urang paling belakang di antara memang urang sorangan sap paling tukang saya didinya kurang lebih 3-4 sap nah didinya mimiti imam di ditu biasanya nyaharep ka tukang heula tolong dapatkan barisan gitu ketika nampok lila imam teh balik deui ka hareup jadi saat pertama teh penasaran ainan itu kan jadi sampai nampok ya tolong rapat dan bariskan terus mereka ngomong luka dua ngomong ngaliat deh ka tukang sampai uing ngarumasakeun aing numpang tukang nah aing ge bingung Mas Ngaliak di tukang aing ngali ka tukang Kaserian. kabeh di dinya si serian oh mimiti tak ketika itu si imam teh ke belakang di mana Mas wah aing ngabobodo ya daripada orang ngabobodo terongan Pak deket ya perjalanan dekat itu kebenaran maghrib dia nah, ketika nggak ngobrol gitu oh ampurannya iya keluar masih didinya
Gunaan gini gitu pakaiannya sini sampai mikirkan ayah sebagian ini budak kuliahan ngomong geus kolot gitu mana pakaian kita tadi nama nempok orang geus kieu tapi mah salat nah udah gitu terus kurang terlebih omong mah mau kan ngeresek dikira kemana subuhan buka kemana nah, itu bahasa sindiran yang dalam sebenarnya nah ampura ya. Berarti sudut pandang kacamata saya melihat orang-orang yang seperti itu tuh makanya antisipasi lebih baik kurang lebih baik menjaga. Aya hiji poin ya yang unik gitu eta teh bisa dibilang terenyuh gitu anu ti mimiti imam sok kahiji sok Padahal kadua mimitina teh orang geus dicelong. Wah, masuk kotor. Turun dendam mau sias. Anjir, saya teh. Daeng sengaja urang teh nyeri hate. Urang cobaan. Gusti aing teh nek ngadep makhluk ieu teh di menghalangi seolah menghalangi ya karena itu sampai kan posisinya akhirnya sampai geus nyaho posisi urang kan di luar terus. Tapi beda musola. Suatu ketika saya sedang berdagang kemana nih nundukan sa malaikat aja gitu jawabnya teh penasaran ngebuntutan tangkurak itu dagang baturan teh kabeh saya ngebuntutan gitu. Kemana geus lila-lila urang nyaho urang dibuntutan baru saya memberanikan diri untuk berdakwah mas tapi lewat tindakan apa yang saya lakukan itu nanya gitu apa yang saya lakukan kurang balik deh di mana aing gondrong dia buka masih gorda Gusti Allah alungkeun sarung kamar nah iya sia-sieun berarti saya kurang yakin nah lila-lila membutuhkan toko mana nara me tinggalkan ke mana nama nah orang teh belajar dari eta baturan orang baheula memang di kebenaran di Solo ketika mana menang pesan di guruna buka itu usahakan betul tulisan nah sudah Anda sabar menunggu silakan aing dirinya pasti sholat nah. Tapi mana ngajak orang untuk itu bisi mana hayang dangan hayang dahar nek ieu punya sorangan tengah goreng orang titipkeun ieu tah bisi aya nu batur nek dengan sorangan tah ieu pulanganna ieu di dieu cenah ka mana nah orang sampai bengong sehari 2 hari sugan orang memang dari 5 waktu paling tungguan dari dinya udah sholat mas sama sekali terus guys mungkin aing nungguan orang nanya saya bisa gitu guna alhamdulillah siapa itu nyawa aingnya siapa paling nyawa goreng nah hukum tak tadi dirinya anjir kelasna manehna ku aing oh pantasan di sini saya sebenarnya melang pesan ini di saha iya terus masjid terakhir orang pasang orang semua kami hidup pada tapi yang remang nyaman sugih tanpa bondo menang tanpa ngasorat ya. Jadi dua faktor teh kudu nyambung ya. Nah makanya ketika siat apa lo di Solo mantan preman ketika dia menghafalkan Al-Quran cuma releknya Ima pengingat juga pengingat pakar orang teh. Masih buat pertimbangan orang sewaktu orang kawin di pabrik itu. Pertimbangan yang sangat bagus. mudah-mudahan barokah amin Jadi aji yang diri sama aji yang rokok sama aji yang diri sama laki. walaupun bisa Allah iya memang kan ada yang penting mau bisa mungkin jangan bisa anak itu
Nyepir aku suka bisa gitu orang teh yang naik tingkatan. Jadi kalau misalkan kita masih banyak berburu, banyak introspeksi diri. Pernah orang pernah nanyakan ajar baturan orang ketika sholat manena usah bawa manena gondrong saking ieu cek aing sangat, tapi ketika waktu sholat tuh dia sembunyi masih belum bisa, termasuk ngebaheula gondrong su rambut nebuk masa sasutu sadengkul juga kan. Cek aing unik manena kunaon urang ieu teangan unik oh dari uniknya dia itu bisa dijadikan cerita kadang pelajaran nu nempo teu nyaho gitu. pengira Aya anu kahiji nya bentukna mah sarua gitu. Cuman aya nu menyangka itu sebuah rendah diri, padahal kan teu nyaho isina mah buat yang rendah hati orang dalam posisi keur kumaha, dan nya kebanyakan menyangka sebuah kerendahan. Beda kan rendah diri jeung rendah hati. cuma dalam kondisi itu saya terbuka pada sebuah materi sebuah teori lah, teori. Makanya saya dicari ketika walaupun tujuan kita dalam berpergian berarti dikatakan musafir. Di situ saya ingin meraih doa mustajab. Nah, ketika ada celaan hinaan, di situ saya merupakan mempunyai senjata mustajab. Nah, di sisi lain, nah di situ posisinya orang ngajeruan deh. Dina batur tidak menyadari kadinya nawawi berarti menang poin gitu. Syukur-syukur lamun batur tek kabuka, waduh double. Dan orang makanya ketika orang punya inisiatif PRT pendek namun ketika orang teraniaya mendoa kepada orang teraniaya doanya mustajab. Kenapa tidak mendoakan kebaikan? Tadi diingat mendoakan kebaikan untuk siapa? Bukan untuk diri saya. Saya lontarkan kepada dia yang berimbas pada diri saya. Itu Salah jadi satu trik. Gelombang. jariah, termasuk jariah lain sih. Lamun misalkan Nanya bebadean. kadi waktu kadi nanyana lah. Kita sesat. Kita sesat. Terjeruteng lah. Ini berhubungan dengan retorika ya. Itu dan dewa. Kan aya rumus orang mati itu akan terputus. Merupakan salah satu trik lah. Lain trik ya kadang dan geus kadenge Gusti Allah. Siasat. Siasat busuk. Kucing tong bakal diputus ya. Ker sharing Merupakan etanya didinya kan kusabab orang ngelakuin gitu karena punya poin-poin. Kira umpungnya dia gelombang biji ya. Pernah ente sih. Mesraan tuh. Oh, orang badai naros ya. Tentang rasanya. Ya, mereka cipta. Ente maksudnya kia Pak, bener ya? Tadi mah nya bener sebenarnya. Maksudnya kia pernah ente dalam hal ibadah Ya kayak lah tuh orang lain pengelakan. Bener itu cuma satu. Datangnya dari Allah. oh. Ini daripada engke manehna balikeun deui ku sorangan. orang ini maksudku ini. Ora aja Maksudnya sekarang. pernah lah ya, pernah ente nya maksudnya teh bahwa yang kita lakukan dalam hal suatu geus merasa bener gitu. Pernah ente buka perasaan maksudnya ki arti sarwakeun. Nah, Lamun urang jawab. mah lamun Jawab urang ente. terus. lamun urang mah tara dipikirkeun dah. Kadang kieu aya bahasa sampai diulang 3 kali bah orang pernah nanya. Allahu Akbar. Allah, orang mah untuk mikirkan dia tak, untuk mikirkan orang mah nu dilakukan geus bener apa henteu orang mah nya salat. Ya tanyakeun heula kana salatna kunaon. Henteu maksudna ieu mah tinu grup ieu teh jelas we gitu. Pernah henteu apa yang kita lakukan? Pernah. Ah, Aing baheula lagi. tah. Kumaha. Nanya ka dia Sebelum pas. saya menemukan itu kenapa kegagalan.
dulu saya karakter orang yang Was-was. kritik gitu. Ketika iya kemudian imam lagi sebelah kotan sama meh orang cak nun cerita ayah cerita mana perjalanan kapita aing di jauh sebelum itu tapi posisinya ujung-ujungnya naon. Nah ketika di situ orang sempat nanyakan si Bakrun tak kumata ya makanya kita niatan dia walaupun biasa lah tapi tujuannya sama dengan kita ya kita yang membenarkan maksudnya udah aja sih ini mengganggu konsentrasi saya seksi banget mengganggu konsentrasi kuduna dibaca sin tapi pakai shin gitu kuduna pakai shot jadi nama pakai shin deh wae karena dari segi bahasa bagi yang tahu tapi maksud nama nenang imam didinya mudah-mudahan biar tujuannya tetap satu dan nyaho artinya walaupun itu pelafalan yang beda. Nah satu tapi nu bikin orang mancap ketika eta nu benar-benar rendang gitu mas ketika ya makanya ngapain sih memperhatikan orang lain tawang orang diri kita aja kita lupakan. Cuma fokus sih. Nah fokus nah sebenarnya untuk dituntut untuk khusyuk memang kelasnya para sahabat pun dari tingkatan khusyuk kan memang masih kelangan sahabat yang paling khusyuk itu kan Sayyidina Ali. Kan kamari ngebahas eta mas. Tapi kamari tim khusyuk makanya tingkatan kurang masih belajar untuk khusyuk untuk khusyuknya makanya ketika orang bisa Iya, khusyuk gitu. lain masalah khusyuk. Maksudnya perasaan bener gitu. Lain baheula urang ngarumaksakeun kitu mas ngarumaksakeun ketika leungitna eta alur ceritana leungitna eta tinu perasaan eta leungit bahwa ninggalkeun perasaan eta nu kadina urang teh cek aing ngarumaksakeun paling fasih aing ngarumaksakeun paling bener salat aing baru mau gerakanna paling ieu mantap tapi naon nu disyariatkeun ku Kanjeng Nabi da cantang tuh salat urang teh sarua jeung salat teh Kanjeng Nabi. Tapi kan kadieuna mencontoh cek bae Dek. Maksudnya Karena di situ keheula setelah Kanjeng Nabi ada keluarga para sahabat dan itu yang meriwayatkan sampai dan lain-lainnya sampai nepi ka urang ulama dan lain-lain kan salatna nanya Kanjeng Nabi kumaha salat tuh kaos urang kita gitu. Nah, Gitu kan Pak Dede? Cek sah. Cek Pak Dede ngomongna. Bentang mungkin. turutan turutan salatna tadi. naon orang dilakukan Dan Bahasa Nabina. Ganti orang-orang. pahami lah dipahami. Maksudnya gitu. Pak Dede pernah Bener, ngomong maksudnya tak kaos bener. kita salat teh. Solo kama- balik deh nanti kadinya mas ngapain kita memperhatikan orang lain sedangkan kita nggak diperhatikan Oh, berarti tahina balik deh kadinya ceritanya yang diperhatikan ya. deh orang mah teu diperhatikan ku iya orang mah cukup orang lek ngadep tapi orang poho mawa kurang logikanya seperti itu Yang diperhatikan orang lek ya. mawa lek dibawa kali itu tapi orang masih di dia kene. Tapi memang ada teh fenomena mas. Anu was-was teh. Terjadi teh. Emang aya wae nu gitu. Eta mah nyaanan daripada maneh nang ketimbul motor teu lilona pengimaman jadi aral kan makmum. Eta kan sebenarnya ketika ada perasaan goreng mas urang ka imam. Eta sebenarnya beban bagi imam. Imam nu nanggungna. Jadi yang rumah sakit bismillah dengan eta urang jamaah berarti bisa pasrahkeun we. Utik-utik dina bacaan kadang saya teh. Aing konsen kanu bacaan, apa aing konsen kanu salatna gitu. Akela. Awas. Bacaan apa tinu salatna? Ya, lamun tentang membahas tentang bacaan ya. Bismillahirrahmanirrahim.
dan kadinya maksudnya lain kadinya Maksudnya- kuing dipotong heula Ah. ketika macan imam belepotan Heeh. aing kan konsen ke imam nu ngomong belepotan ku sabab aing nyawa ilmuna tapi tinu syariat kunaon ketika sia nyawa ilmuna kunaon sia teu dihareup gitu Apa ya ya? Kieu we kieu Mas kawin jeung si Omar seka salah satu anggota badan atau seutuhna Seutuhna. yang berarti kekurangan dan kelebihannya dia gitu sama halnya dengan imam kita ketika kita menjadi sendiri berarti niat orang sabab nampo imam tapi didinya posisi nulis ayat mempertanggungjawabkan tujuan orang sholat ngadepan boga hero jadi dia geus masrahkeun dek naon mawa imam da kabeh dinu kualitas naon-naon dibalikeun ka diri urang ketika memang ayana gitu terus orang itu memberanikan diri untuk iya posisi salah iya salah nah kata posisi nangke posisi orang ngabalikeun ke diri orang ketika orang berkomentar seperti itu menerimakah dia menyakitikah dia kita orang kamanehna nah diambil sisi motornya yang lebih kecil Dia mah pantas lah mau disebut forum no kabinet lain. Maksudnya masih pertanyaan tentang tadinya apa? Maksudnya kita percaya tentang ayat gitu. kan iya mah orang ngebahaskeun Encan kadinya encan. encan tah amun ayeuna karena kadinya Aku mah lebih percaya ke nu ayat apa ke nu boga ayat? Jelas ke nu boga ayat. boga ayat cuman orang mengelabui konsentrasi orang teh fokusnya kadinya tah salah satu orang tadi mikirkan tadinya aing dek naon mikirkan batur da orang balik ke jalan yang benar ke didinya dek naon aing mikirkan batur di ditu nu nanggungnya manehna di dieu urang nu nanggungnya urang sorangan mal mungkin orang kabeh dosa orang jadi ditanggungan ke manehna apa yang kita lakukan yaitu yang bertanggung jawab Mas pernah ngucapkeun kieu nu penting tujuanna apa mobilna apa imamna apa pelayanan Oh, Eh. lain gitu. kumaha Misalkan orang ke Cikampek, Mm-mm. udah tuh kudu kenalan dengan supir. Itu tujuan habis gue ke Cikampek naik we gitu. kan mengikuti tinggal dek mobil naon wae ge nu penting tujuan Cikampek aing mangkat yang penting tujuanna kan yang kan tujuan Lamun dek saha nu mawana ieu lamun teu jalan naon. yang bener apa yang salah kumaha? Lamun cek didinya. ke Cikampek Hmm. tapi Mas da ima misal ya mobil teh di Pelabah Ciasem Sukamandi nu ke Purwadadi teh nu pabuaran nah Pabuaran teh belok iya salah ya lain orang ke Cikampek ya Tapi masih mending. Lamun kieu kumaha contohna? Subang Jalan yang bener teh nya kudu jalan, ya kudu bener. Lamun jalan teh bener mah nabrak. oh sugan teh nu bener mah jalan keluar genteng sugan teh Itu mah lebih halus sebenarnya. Sok pada deh, mah. ente kela can anggeus nah ketika belok ke Pabuaran apakah orang icing wae apakah orang bertanya apakah orang ngelingkeun sikap orang kumaha Gila, kieu wae. Kita siapa tadi? Tadi posisi orang di pabrik itu sebenarnya kudu kumaha? Apa orang mau sarung? Apa kumaha? si po Mau sarung ya? Terus mau sarung jeung bajuna lebih baik antisipasi sedia payung sebelum hujan daripada di tengah jalan orang kehujanan terus beli mantel Nah, double eta mah aduh aing jebak coba tadi mau jas hujan di imah mah dek aya hujan dek eueuh hujan geus teu eundeun berarti lamun kitu mah ketika orang di perjalanan ngerasa aya kejanggalan alternatif lain selain jeung supirna langsung berarti nanya penumpang digireun gitu iya arah ke mana sih oke
tadi pertanyaan dia teh sebenarnya can nyantol. Pertanyaan si emas ngarumangsakeun bahwa sholat orang paling benar, bacaan orang paling paseh, apa yang di kan di dinya nih kita mah tinu hati orang ketika dia hadap Ini cuma sekedar konfirmasi. gitu. Dan masalah mau dirasakan pernah ngarumangsakeun kitu ku sabab aing mah ilmuna terus iya jadi rasa timbul ieu ngarumangsakeun ternyata setelah itu selama iya berarti Urang. aing teh Ternyata orang-orang kene ngaiyeukeun ka dieu kunaon tujuan aing nya anak kan. Tapi dari seginya eta teu kadugu karena ada pembenaran yang diberikan ku Gusti Allah sia ulah kitu lamun urang posisi teu mikir urang cai aing tik-tik ngukur itu ieu teh dek ira urang salat dikeun urang sorangan dek salat dikeun mikiran batur wae. Oh itu dibehakeun. yakin nih Ya kene. Hai dokterna lamun cek non tak poin mau didinya untuk mestinya apa. Makanya setelah kejadian eta kan cak non kan menyimpul sia nek salat teh nek ngaieukeun bacaan ini apa nek salat ngadep ka boga hirup Tah. kan tadinya ya ketika nek salat boga hirup nek kumaha nu mawana we saban bisa bertanggung jawab kan nu penting urang niatna salat nek nu boga hirup. Jadi cek Cikampek teh sia rek ka aing apa rek nguruskeun jalan. Geus ngilu we ngasal tepi Cikampek we gitu. Nah, ketika ada imam itu imam Berat ya. kan Tapi da unggal poe geus mawa wae nya. Eta mah lamun sopir. logika kan seperti itu. Aya deui jawa beda sampai geus aing ditutup kita posisi di magetan kan toko roti nya kita kan perlu ceramah maca yasin itu geus keluar balik deui urang teh. Jadi manehna teh memang jadi kusabab meureun geus hafal teh meureunnya walaupun bacaan tapi kan posisi lain sholat ketika manehna maca sholawat aya salah masih dimaklumi teu kunaon teu menang dosa tapi ketika maca Al-Qur'an urang nyaho eta posisi salah terus dibenarkeun urang dosa balik deui geus giliran waduh teu maca geus mah posisina mau rijul hurufna geus salah Batal. batal bacaan antara panjang pendekna geus salah tagogan ku uwin tungguan anggeus teu langsung assalamualaikum selamat mengenalkan diri abdi tah roti Omali Bakery di mana si Jombang geus kitu hapunten bahwa bapak sampai berhenti mulai sampai lu ceng so tadi nanya aja aing bisa berkali sampai aing bisa disolong posisi orang telat lu si masjid dikunci jeung pagar-pagar pindah deh tapi sampai kurang teboga masjidnya kan hiji WC teboga di kontrak ayeuna kamar mandi ketika hayang ieu pasca beneran dalam waktu-waktu sebelum sholat biasanya orang kebelet model gitu akhirnya sekalian. Nah ketika kesemalaman orang asup tadi sampai orang kemudian sholat di pel rumah di iya di juga aing teh najis sebenarnya gitu itu tidak patah semangat anggar siapa orang ngadeketan kajen Kamu berarti tinggalin tuh hirna wae nya. suatu ketika usaya teh ketika manehna geus ieu dek melakukan aing komat sorangan salat sorangan keluar Telak sini raya. sret balik Mudah gitu nak. Sina
Anggar didinya di kamar ada tulisan yang bukan golongan. Oh, oke. Pindah deh, neon lebih jauh. Ah, saya paruman motor gandeng, magang guna sholat. Buku orang dek sholat ka dieu teh. Nah, jalan lambat laun. Di jauhan kene tuntun gua. Didinya bolak-balik sengaja memang, Mas. Kinu didinya waktu komat pasti orang masbuk terus dilari geus Mas teu kuna naon ieu hurungeun ka dieu geus nyaho. Di musola nu berbeda. Beda lebih jauh deh ku sabab gane teu nya tujuh. Oh, bade ka dieu di mana masih ini tebing di ditu digembok piraku di dieu bade digembok deui. Maksa.